Alhamdulillah event lomba panahan khusus bulan Ramadan biasa dilaksanakan lancar, tertib, serang meriah. Terus lomba ieu sepisan partisipasina di warga-warga sadaya khususnya anggota Jamparing Gereja Lembang oge di reng-rengan di Kutaloka Sukajadi Pasir Hanap sareng nu sanesna. Terus aya nu tebih pangitan di Depok di Bogor oge aya Abah Bapak Igun. Alhamdulillah nu caketan tebihna oge tiasa ngiring berpartisipasi dina ieu acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah abdi di Kutaloka khususnya ngaraos bingah, ngaraos reueus wayana komunitas Jamparing di Jayagiri ieu anu dinu hal perkawis silaturahmina sanes kantena sakitu eyeubna gitu. Mugia kapayuna sing langkung nanjeur Jayagiri sing langkung euyeup sareng langkung ngarakatkeun tali silaturahmi. Sampurasun, Tes. kuring atur ke apa Calagara kita yang paling Giri Jaya. Kuring ngawakilan di Kabupaten. Mugi-mugi kang eta payuna tali silaturahmi anu diayakeun ku Jamparingan ieu henteu pareum gitu tapi Amin. aya dina teraskan Amin. Simkuring atas nami reng-rengan Jamparing Jaya ngaturkeun nuhun ka sadayana para simpatisan di Ramadan Cup khususna kanggo Kacing Cetet, kanggo Kutaloka sareng di Sukajadi teras di Pashan. Mudah-mudahan tali silaturahmi makin terikat ka payuna. Amin. Simkuring di wilayah Sukajadi Bandung ngaturkeun sewu nuhun ka keluarga besar di Jamparing Gereja Lembang oge ka para sepuh Kilancik sadayana Abah di Kacing Cetet oge di Kang Teta di Kutaloka ngaturkeun nuhun kana sagala utamina kana pangartina anu katampi di simkuring mugia urang sadayana sing tiasa saling masihan saling sharing urang kana pangarti dina wilahan Jamparing ieu sakitu di simkuring atuh nuhun can tampes. Jika ku kembali kau harus ada di sini. Percayalah padaku, meski di gelap malam kamu gak sendirian. Dan semua bintang yang ku tinggalkan temani kau sampai akhir malam. Percayalah padaku, meski di gelap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kutaloka Aceh mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1439 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kami keluarga besar dari mengucapkan selamat Hari Raya